Banyolan rieut. Aduh. Corona, corona ampun. Ah. Jadi we lockdown. Susu teu kabeuli. Duit beak, pamajikan ngomong wae. Ah. Kumaha ieu teh jeung isukan. Rusing. Ah. Jadi teh sagala diulahkeun ku pamarentah. Ieu rek. Balik ber. Heeh. Balik karek balik dibalikeun kabeh ieu gara-gara corona. Oh, coronanya jadi we nu keur pendidikan teh baralik kabeh. Heeh. Ah, Mangkat ti ditu poe Minggu. Minggu. Heeh, poe Minggu. Dijemput apa sorangan ber? Sorangan naik kereta. Naik kereta. Tah nepi di stasiun aya penjaga. Stop bang. Ada apa? Cek urang teh. Ka Ada apa penjaga? bang? Eh, ke penjaga na teh. Oh. Stop. Periksa dulu katanya, dipariksa heula cenah sama. Naik naik kereta. Iya, nanti dicek iya ya nu sokan ditembak teh tah. Tembak suhu, uring naon eta arana. Ah, tapi ka imah eta disemprotan. Disemprotan. Oh, dijegat ku RT dijegat. Di mana? Eta di parapatan dijegat ku RT, RT Samit. Oh, di itu. Heeh. Nah, oh ambe steril Ambe meureun ber. steril kan orang datang di luar Jawa ya. Oh, bisi corona, naon bener di dia mah aparat di Disemprot dia mah. aran naon aran teh cairan sentakan naon apa? Sentakan sentakan. Disinfektan. Oh, disinfektan. Oh, cairan disinfektan lain sentakan. Ah, Yo, Mang, tong molhok wae. Kunaon sih? Ah, Buah-buah benang corona ye. Aku ah corona. Ye, Aku. geuning loba nu ieu dibawa ku corona gara-gara ulin maghrib. Corona tuh eta mah korod ah. Oh, korot mah. Heuh, korod. Apal orang. Yo. Tadi amang kunaon sih? Gugurutu we sorangan aya naon, Mang? Teu boga duit ber. Eh, teu boga duit ae. Gara-gara Lockdown. corona, heuh gara-gara corona, Corona, lockdown tuh dah. lockdown, oh. Duit eueuh, teu bisa gawe, ber. Coba geudeung deui kan arek puasa, coba maha coba. Hareupna amang bingung, ayeuna teh amang keur nungguan RT we. Nungguan RT, nungguan naon? Kan arek dibagi di pamarentah. Bagi naon? Bagi sumbangan duit dibagi jeung masyarakat gara-gara corona, ber. Wah, ilok ah. Di bejaan ente mah ber teu percaya. Eueuh teu percaya ah. Bener. Aku, Mang. Bener ber. Berarti Ya, di ber buka KTP teu? Boga KTP. Aya KTP mah. Bener. Bener. Tah nu boga Boga. nu boga KTP lagi arek dibagi ber. Oh. Berapa? Didata, ih bener didata ku pamarentah. Yo, amang tadi kan keur nungguan RT-nya. Heeh. Amang tadi nu boga KTP bakal menang sembako eta. Amang boga KTP teu? Teu puguh ge ber. Boga KTP. Teu boga KTP kumaha arek meunang atuh sembako ti RT, KTP teu Puguh ge boga. kitu ber amang teh. Eh nama kieu we, amang kan teu boga KTP. Heeh. Amang arek minjem duit ka Juber 50. Minjem duit. Heeh. Eueuh mang sakitu mah. Dina baraha atuh ber? Eh 30. Aku jeung amang 50 meni hararese Juber mah. Yeh, teu percaya kayak orang cokot heula. Nyokot ka mana ber? Nya ka imah atuh piraku karagasi mah da Sok eueuh. geura cokot heula atuh ber lah. Heuh, Amang tungguan ya. Heuh. Ber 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 ber. Naon mang? Berarti Juber boga hutang amang 20.000 tah. Ya. Kan 50. Heeh. Juber karak 30. Heeh. Berarti 20 deui boga hutang ka amang. Heueuh geuning nya. Ya heueuh juga berarti boga hutang ka amang tah 20 deui. Ku amang tungguan ya enak ya. Oh, siap, siap. Tungguan ya. Heeh, ayo. Amang tungguan ber. Ber, ber. Oi. Iraha mayarna? Hah? Mayar nu 20. Sukan lah mun aya. Bukan. Oh, mun aya mang da. Kan ayeuna lockdown, lockdown. Emang teu boga duit jeung. Nya kumaha da urang ge sarua. Oh. Oh, ari jubernya. Heuh atuh sok atuh lah. Isukan mah nya. Oh, iya. Ayo. Oh, ini boga hutang 20. Ah, no ah lieur ah.